dapur Cikapundung. Najan mau itu mulai dipakai kirap sedekah Dayan Sumbi upai pucukna tangkuban parang jadi sulukna sun urang sundun dengan obor kemerdekaan berai taang lampu neon jutaan wah langit ngebrai langit ngebrai sedek-edek geni kau wangi ngalentam sagara gesit ngahulu ngabelah-belah ngaturuk leweng ganggong langit ganggong Asia Afrika bebas merdeka. Sedek nyebrot di dapur Cikapundung geni sakti cahya ilahi hamu bisa dipademan panorama 18 April 1860.
Cici balik. Enak tapi jeung cinta. Bisa wae. Di mananya, Neng? Di dia. Ya. Carangkeun, Neng. Carangkeun. Nya atuh balik digawe. Cik atuh rangkeun caranya. Cing enaknya. Nu mana Kang carangkeun? Bari deh. Cing tarik atuh, Neng. Belah. Cing karasa. Akang Bulan. terang teu. Naon tah, Neng? Naon bentena akang sareng sapatu got. Naon tah, Neng? Upami sapatu got mah ngajaga sampean akang di sawah. Ari akang Upami akang mah ngajaga neng salamina. Neng mah bisa wae 2 kali tak akan digombalan tuh, Ya Neng. sakali deui di jero. Jempe atuh eta bisa ada yang ikut tetangga. Bapak teu Kang. Papa atuh Neng balik digawe piraku kudu lapar mah. Dieu tuang di bumi. Hayu atuh ah. Jeung Neng atuh yuk. Geus. Sok Kang pulang. Telah capek kieu digawe wae tapi namun cicing kalah beki capek aduh terus tadi oke aya bangsa deungeun rek naraon yang ka dieu teh Mak, aya naon, Mak? tadi jam aya bangsa deungeun Gimana, Mak? di jalan neng Sabaraha urang? ah asal loba neng Ah, Mak, abi ge nempo dengan saurang. ah gitu pokoknya mah tadi mah tinggal jam Rek mama geus kolot, Mak. Geus pikun. Hiji ge dianggap loba. Geus ayeuna mah, Mak, tong loba digawe. Istirahat, mah teh geus kolot. aja daun cicing mama kalah bagi capek lah mending mama digawe aduh Balik tuang atunya, Mak. entahlah mama yang ngelakukan sekolah ya Saya tuh, Neng. pada yuk kalau lagi iya nya kuring teh ngajak ngumpul ke warga lantaran aya carita keundeun tadi teh nalika balik gawe kuring amprok jeung bangsa deungeun nu dedegan teh jangkeun
badak, nyabule deui. Terus tulisna teh Bapak. Aya naon Bapak meni rame? Iya, urang teh ningali bangsa deungeun. Bener, kurang ketempo, ya mak. Ceng. Kurang mah, dia juga baheula deui. Dijajah. Mau oke sieun jika baheula. Loba bangsa deungeun. Loba panjajah. Ieu teh teuting trim. Sagala jadi kawatesan. Pangalaman kita nang banyak penghari mah kuring bakal neang bersaudara. Ayo nama orang kudu tenang. Tapi kudu waspada oge nya. Mohon males pisan. Ayo nama kesareuna sok geraba raliknya. Ayo malawadi, ayo nama orang tua. Nih dipayun.
punya otak. Tidak punya kepintaran sedikit pun. Pikiran mereka kosong, hati mereka lemah, tak berdaya, tak hebat seperti kami. Jejak kaki kami rela terkotori oleh tanah-tanah dan akan menjadi milik kami. Dan ingat satu hal, hentakan kaki kami. Bukankah kalian Pak Erlangga ketakutan? Dom, dom, sihir dom. Para Irlanda layaknya pengecut, layaknya para monyet yang tak pantas hidup dan pantas jadi budak kami. Tuan, Tuan, Tuan. Biarkan dia masuk. Tuan, gawat Tuan. Apa? Mereka sudah tahu rencana kita Tuan. Apa? Apa maksud kau? Kenapa mereka bisa tahu? Saya tidak tahu Tuan. Kau beritahu mereka? Tidak Tuan. Bohong. Ampuni saya Tuan. Orang seperti kau tak pantas hidup. Kau beritahu mereka? Hah? Tidak. Kau berfirman di akan. Dasar kau tidak pernah. Kau rendah. Singkirkan dia. Pergi kau. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Kenapa mereka bisa tahu? Orang bodoh seperti dia tekan mengkhianati. Dasar orang tidak berguna. Mereka bisa tahu. Kenapa? Apa yang sepertinya kita harus menyusun strategi dan rencana ulang. Tapi apa? Apa? Apa rencana dan strategi yang bagus? Ide apa? Ide apa yang bagus? Untuk mengusir mereka, untuk membasmi mereka. Apa? Apa ide yang bagus? Ya,
Naon? Tinggalkan Bandung? Naha? Aya naon ieu? Poe naon ayeuna? Tanggal sabaraha hari ayeuna? Tahun sabaraha? Bukankah kami senggatkan kalian? Tidakkah kau mengingatnya
kosong poetis. Mana teh kabeh ini? Kemenang lawan perintah orang. Memang tak binasa. Hari ini dulu aing tenang balang ringkah di lemah. Hancur teuing pegangan pati. Hancur tulang, hancur bau. Sabar saja tina diri kami bakal balik deui ka ieu mah cai. Lain daya ka Sunda ngaranna. Kamu kudu tahu kamu semua. Lain dia sinatria kasebutna. Kamu kudu ngelehan ulah aja di Sunda. Tangis gitu siang nyarita. Sialan can penanasaan. Ima panas. Cina dia. Sangkal ini siap tapi sakit carita deui. Terus dieu. Aing leuwih rela aing lebur tibatan kudu ingkah di lemah. Hancur teuing kubur di hulu, bahkan kudu ingkah di lemah. Dorong sakalian, kami Bandung kudu bisa ngawasa. Dorong gaya Bandung. Sapangan kota sirna, sapangan besar, Bandung biru bumi, hangus tibatan direbut musuh. Nyari do Bandung di hulu, Bandung ngan kakun hiu, kakun saudara jeung Tuhan. Sedep Bandung kotana di hulu, sedep Bandung nyakatun biru, mangsa nu bakal datang pinasti Pinang di Bagja. Kota di hulu entong sapomprong Bandung